Lantern Project. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Lantun dimanapun Anda berada, sekarang kita tiba di salah satu konten Lantun Project, yaitu namanya Lantunan Ronda, ya. Oke, di mana di sini kita akan ngobrol-ngobrol bebas saja ya, seperti khalayak orang banyak dilakukan. Biasanya podcast. Podcast itu adalah yang ada gambarnya kalau di YouTube. Kalau kita ini memang sengaja tidak ada gambarnya. Konsep baru. Betul, konsep baru dan juga tidak ada kamera. Iya. Intinya itu nggak ada Kameramennya tapi harus kering. Tetap berkarya. Nah, eta anu penting mah kumaha we lah ngobrol-ngobrol. Nah, kita akan ngobrol-ngobrol sebelang bentor nya. Cek urang Sunda mah urang nyantai we ya mah. Kita masih di keadaan di keheningan malam di salah satu tempat saung yang begitu sepi dan juga diiringi oleh nyanyian-nyanyian jangkrik dan juga cari cangkas yang tetap berpuisi di seputar kita bertiga di sini ya. Wah, main apa cari cangkas zaman ayeuna mah nya? Main apa? Urang terek nanyakeun bieu teh naon. Cari cangkas teh eta nu mun di leuweung mah. Tapi cari cangkas memang malam tidak ada. Lain tongerek. Lain, tongerek aya deui cari cangkas. Turaes, turaes. Turaes. Cari cangkas mah biasanya Sore, pas sore. Senja menuju malam. Senja. Senja di batas malam. Bisa cari cangkas itu ya. Kalau kita ini sekarang ada jangkrik dan juga apa ini? Dah. Jangkrik. Beurit. Jangkrik. Oh, beurit punya. Ah, tikus, tapi tikus-tikus liar yang memang masih ramah lingkungan di sini. Kebanyakan kalau di kota tikus-tikus yang sudah tidak ramah Tikus lingkungan. kantor. Waduh, eta eta Bang. Kita sambil nyantai-nyantai saja lah ya. Lain Jadi- itu teh majon teu PPKM. Kot ngariung kieu majon. Apa dia 2 meter ewang? Ya jarak 2 meter. Ti urang ka ente 2 meter. Ti ente ka itu 1,5 meter. Tuh, di jumlah jamleh enak jadi 2 3,5 meter. Masih terjaga kita. Masih terjaga dengan tetap menjaga prokes. Lebih baik di rumah dan jangan kasih kendor. Benar. Eta daripada katu ka dieu mending ngadangukeun ieu we lah. Gitu walaupun suasana malam. Semoga yang mendengarkan pagi hari, yang mendengarkan siang hari atau yang mendengarkan di sore hari terbawa suasana oleh kita semua di malam hari ini. Kita tepat di pukul 1 lebih 15 menit. 1.30 ieu teh euy. Moal baralik. Teu karasanya. Geus subuh geuning euy. Teu nanaon, teu nanaon urang nyantai we ngobrol lah nya. Mana wae kita berbagi pengalaman kita mengenai karena selepas Idul Adha hampir bukan hampir satu Kabupaten Bandung tapi satu Jawa Barat ataupun satu Indonesia semua viral dengan daging kurbannya. Story atau daging-daging hungkul asup bau. Dan Oh. Merentah sih. Adalah sate-sate. Sate-sate. Gule-gule. Gule-gule gitu. Nu sare-sare gitu. Anu. Nu gule-gule. Nah, banyak kejadian dengan ketidaksengajaannya. Begitu banyak daging, daging kambing, kurban ataupun sapi, naraek kolesterol. Bener. Penyakit deui nya. Penyakit deui wae. Jadi serba salah urang teu dibere ngeunah urang mah. Pipanyakiteun. Teu dibere ngeunah garing. Garing pikiran. Tah gitu. Majarkeun teh. Nah, meuni iraha atuh ngadahar dagingna. Aing geus dibere loba dagingnya. Kolesterol. Kolesterol. Padahal itu teh daging halal. Halus bermanfaat, masih tetap jadi penyakit. Mun cita doaan oge nya. Nya. Nah, sekarang kita ngomongin anu di luar dari kehalalan. Contohnya Bayawak. Bayawak tah. Iya, aneh nih. Bayawak. Memang ada yang makan daging bayawak? Ada mayun banyak. Ada. Seker ieu lah nya. Dibere ku barudak teh daging bayawak. Tapi ngeunah pungkil gitu mah. Heeh. Ah, urang mah niatanna keur obat gitu. Dan cek batur teh bisa ngan keur obat cenah. Gitu. Oh, oh. Urang mah niatanna we. Ubar naon? Ubar ateul cenah mah. Ubar panas. Tuh. Ini Kebenaran, bagi kebenaran urang boga alergi pan, alergi lamun tiis sok. Wah, Oh, eta cager ku bayawak. Anger we. Nah, nggak, ini satu informasi juga bagi rekan-rekan subscriber Lantun, walaupun ini yang tahu yang tidak tahu maka bisa ya tukar pikiran lah. Oh, ternyata daging biawak, biawaknya bahasa Indonesia biawak. Itu kenapa bi? Karena punya ada suaminya emang. Emang, emang Jadi biawak. Bang Biawak. Aduh, aing mah. Tapi heuh. Oh, Tapi heuh. Oh, cenah. Om, om. Om biawak. Om Bayama. iPhone om. Mana mah pantes om. Ah, kita perlu diketahui juga selain saya di sini dari rekan Lantun Project, kita ditemani oleh Jo ya. Ujo. Ujo. Oh, Mang Ajun. Ya, siap, hadir. Dari Big Ujo. Big Jo. Jo. Big Jo. Big Jo. Oke, yang belum subscribe YouTube-nya Big Jo ada ya. Ada. Konten-konten banyak, Wah, konten kreatif big ya. Pisan pokoknya mah. Big. Di dunia Orangnya big, musiknya, tapi Jo. Suaranya. Nah, dan juga masih tetap bersama Oi Agam di sini Iya. ya. Masih bertengker di malam ini ya. Kembali lagi ke daging bayawak, dikumahakeun masakna teh? Osing. Kamari di balado kamari. Oh, bener balado. Oh, mantep Mang. Wah, kieu. Lihat, lihat, lihat Meni kumaha. langsung jempol. Mana antara ubar jeung beuki. Tapi emang bener Mang. Jadi kumaha pungkil we daging hungkul gitu si Oh. ieu teh. Memang daging hungkul. Heeh. Jadi Oh, tulang kumaha. Tulang. Tapi teu hanyir. Itu sih kumaha nu ngabaladona, kumaha nu masakna. Kumaha nu lah. Ciga kieu daging entog. Heeh. Daging entog lamun nu ngolahna Entog mah goreng. ngeunah keneh atuh. Ya, tapi lihat pan mun nu ngolahna terbalik mah nya. Oh. Ya gitu. Eta ge Oh, bener. wah pungkilna Mang. Terus jang ateu mah merenanya. Jang Tapi ateu. setelah makan daging biawak aya reaksi yang tidak biasanya. Aya Mang nya. Naon? Emang rada seger oge sih model kan awak mah gitu. Panas. Heeh. Jeung daging kuda sarua mah. Nya sami tiga daging kuda mah monyet. urang mencan. Hah? Tiga daging monyet oge. Mana monyet tong ka urang atuh. Lain. Daging monyet naon gitu warna? Obat sarua obat alergi cenah mah. Oh. Tah. Matak batur masuk kaya nu ngahaja di Mang Ajun. Mawa getihna hungkul. Jang Dibalurkeun. Hah? Jang Dibalurkeun ka awak. Jang naon? Cenah mun alergi cenah ateul oles ku eta cager cenah. Oh, sarua oge ateul. Oh, jadi selain daging Eksim, bewak eksim, pun geuning eksim. Daging tenyom juga, monyet juga obat obat gatal ya. Nah, aya deui urang mah ngadangu teh euy, lalai. Eta mah Ajun lalai teh geuning anu mimitina sok pas mimiti corona dengan gara-gara teu lalai cenah mah Ajun. Oh, eta isu eta. Oh, bener. Apa Mang Ajun apa? Tapi da teu apal, nggak, tapi da encan. Oh, tapal cenah. Ayo, Tapi kumaha. henteu. Emang Acan can aya buktina atuh. Bener, can aya bukti ilmiahna itu. Da hese atuh keun we lah corona mah anggap pandeminya eta mah penyakit yang Ke sedang Allah, ya. Heeh, yang Kerujian, sedang kerujian apa, ke ujian bagi kita-kita. Artinya kita juga masih tetap menjaga prokes. Emang aya sih Mang, heeh. Model ti baheulana. Eta na film Bajaj Bajuri baheula episode nu ke-1 gitu nya urang tadi menang teh tadi gitu nya di nu ieu ningali teh. Emang aya di nu eta eta teh 2015 pan. Heeh, naon cenah? Heeh, si corona eta teh aya semacam kitu penyakit semacam kitu impor ti Cina. Aya sok engke geranya kurang Oh. dibere geura. Jadi geus geus dibahas pada Heeh, waktu tahun gejala gejala teh sarua mah. Di nu film eta teh. Nya corona oge ngaranna mah. Heeh, meureun. Nya kan zaman Nabi pun gitu kan, pandemi waktu itu rame. Tah sugan we cager ku daging lalai. Bener, bener. Oh, Gitu kan corona pun kita butuh suhu yang Panas. Panas. Jadi yang panas itu bukan hanya kulit orang luar nah moyan. Tapi Tapi suhu badan ge, jeroan heeh, suhu badan ge kudu panas tapi dengan dalam artian panas pun dengan panas positif. Lain panas hate jo. Bener, bener. Mang Ajun. Asa ka uing. Mang Ajun. Urang ge Mang Ajun boga penyakit Mang Ajun. Panas penyakit naon? Penyakit ubar teh kudu daging sapi Mang Ajun. Naon penyakit naon? Penyakit lapar. Iya, iya, cenah. Sia marewog. Aya teh lalai ge obat anu Sejenis kanu Naon teh? Kanu Asma, asma. Asma, sesak napas, sesak napas. Loba anu yang nanya obat sesak napas cobaan cenah ku daging lalai nu itu. Cobaan cenah mun eueuh lalai misalkan kuti kukur. Kuku, Mun eueuh tuh kukur. Japati beuki leutik, beuki leutik, beuki puyuh. Gitu, tapi nu akurat mah lalai. Lalai, tapi duka di kumaha diolahna tah bisi aya, bisa aya aturan khusus. Ya, ya. Gitu model Pasti pasti aya, Mang. Model tipes mapan cacing kalung, Cacing kalung. Gitu direnos, dikulup gitu. Anu gede teh naon sih anu tadi ya siga cacing kalung teh cek dirinya teh? Cacing sonari. Sonari. Tah, sonari. Sonari ubar. Ubar teh cenah Mang Ajun. Wah, sekarang mah cacing sonari sudah banyak orang yang nggak tahu kecuali orang-orang kampung. Ya, benar. Orang di perhutani Tapi lain, Mang di Ajun. leuweung. Cenah mah loba nu butuh oge orang-orang kota teh Mang Ajun nareangan. Cuman Pasti. Cuman Soalnya hese karena kan kuayaan di kota mah geus eueuh. Geus eueuh vegetasi leuweung hese neanganna. Sidik beton hungkul mah nya pan. Nya. Mulai sonari. Sonari mah di kampung kita juga udah jarang. Ya, benar. Kudu di leuweung ya, kalau daerah kita Bandung Selatan ke Pangalengan, Ciwidey, Gunung Pada itu apa, Gunung-gunung Patuhan itu masih ada anu wik. Nah, itu teh informasi juga buat rekan-rekan subscriber Lantun Project. Kalau kita di ke hutan tiba-tiba mendengar tit seperti feedback, itu sonari. Kade nya eta lain. Nah, lain jeritan hati. Lain jodoh anu ngajerit katanya. Waduh. Ih, berat. Si Ujo kena jodoh wae. Aduh, alasan jomblo Mang Ajun apa teh? Itu tos tos ditarik tos tuntut nikah ku kolot teh Mang Ajun. Oh, ya tapi dah ieu mah Lantun Project mah musik kreatifnya lain biro jodoh. Oh, bener. Itu sekalian we emang merukanana uing boga meureun sarua uing udah jomblo. Kumaha? Nya sok we emang ngalobrol duaan careurik. Nah, jadi intinya adalah banyak sekali obat-obatan di kampung Ya. gitu yang liar gitu, yang liar. Salah sahijina mah nya teu untuk hewan oge Mang Ajun aya tumbuh-tumbuhan ya. Ah, betul. Sama ada antanan gitu. Antana yang suka dilalap. Heeh, panas, Antana obat naon teh? Panas dalam Mang Ajun. Panas dalam. Binahong, Sariawan, binahong, binahong. tanu pada milarian mah. Binahong. Nah, sok, nah make binahong sok. Nah, Pan aya panahong, Mang mang nahong. Mang Nahong. Kadinya deui, kadinya deui aing mah kumaha. Udah tadi udah Daripada gini. Keingetan nu tadi cuma Tumbuhan kan sekarang mah banyak yang ekstrak, ekstrak tumbuhan. Ekstrak tumbuhan. Mendingan langsung. Nom gitu kudu repotnya. Betul. Mendingan langsung. Model ayeuna kan sekarang banyak pegalinu apa-apa ekstrak binahong, ekstrak binahong di gunung. Mending langsung urang mah orang lemur gitu. Kita mah yang tahu yang masih mengenal dengan pulang kampungnya geus we mending ngala. Teu kudu meuli-nya intinya mah gitu. Teu kudu meuli jeung teu kudu neangan nu yang gampang atuh digodog we. Digodognya. Tah eta. Dipeureut, dipeureut. Nah, dipeureut gitu model binahong, antanan, terus naon deui? Aya ki urat Mang Ajun. Tah, ki urat alus tah. Baturna sini di urat. Mak urat, mak urat. Aki aing Eta semua mah ketipu. Lain. Lain disebut ki urat teh memang kayu, kai ki teh kai, kai urat. Kai. Ki urat gitu. Jadi bukan hanya bukan cuman bakso saja yang urat, kayu Kai juga, pun aya. Kayu pun gitu. Urat. Kayu pun kan marah. Ka- Waduh, Wah, itu teh. mah jauh teuing. Aku pun kan marah gitu. Nah, jadi aya deui di lemur mah baheula urang cangehgar, hayam hayam cangehgar tah. Aya banyak teh cangehgar teh anu Hayaman. ieu we gitu. Naon teh? Apalna teh apa cangehgar teh banyak teh lain ngaran hahayaman. Hayam. Urang mah apa teh hahayaman we hungkul gitu. Henteu, eta teh ngaranna teh cangehgar mun di urang mah. Daerah Jawa Barat Selatan mah. Tasik Ciamis mah cangehgar disebutna. Cangehgar nah naon. Terus naon eta teh? Beurit leuweung aya cenah. Bagong. Henteu beurit aya. Anu lompat tarik geuning Mang Ajun. Pernah balap jeung eta kumaha? Mending apa lompat tarik? Apa apa tah beurit leuweung? Balap jeung Rossi. Teuing tah. Aduh, Urang mah Aya kakarang beurit ada ge. leuweung. Beurit leuweung mah. Aya jika jika tu jika bentuk nama jika tupai ngan oh buntutan beurit mah. Beuritna. Atuh hamster mah. Lain sero. Lain lain sero. Jauh pisan. Seronya jasa jauh pisan. Tarik, ternyata benang dituang oge cenah Mang Ajun. Wawuhan tapi ka bayawak nu tadi. Bayawak mah sayawak. Bisa bisa dituang Biasa. Buat Pamikir kapepet. Gila we atuh deui. Kanibal sia mah deket pemangsa daging. Cenah. Kanibal mah sesamacamnya. Sia mah kata lain beurit. Gajah. Lain Mang Ajun. Cenah selain bayawak ge orai ge bisa Mang Ajun keluar mah. Wah, orai mah atuh da Ekstrim, sieun. ekstrim teuing. Tapi emang benar Ekstrim teuing. Si getina geuning betul Ya, sok di kobra. Kobra. Di Jakarta sepanjang yuk aya wae. Pasar Senen geuning. Nya. Di Senen. Da, itu mangga besar, mabes. Banyak ular-ular kobra nu wah. Tinggal leorina eta teh getihna, dagingna. Dagingna. Itu mah buat lebih ke ya gatal juga, panas kan ke suhu tubuh dan juga apa Stamina. Stamina. Iya. Tak kayak sekarangnya kita lagi PPKM. Marak dengan adanya apa pencemaran Nama baik. Bukan si Covid ini, terutama ya tenggorokan kan Neng. PPKM ini teh kan karena memang meningkatnya apa meningkatnya Penyebaran. Penyebaran virus COVID teh semakin ini bagi kita-kita yang orang lembur, orang kampung sing rajin we karena jahe jo. Nya. Jahe Bener. beureum namanya. Jahe henteu jahe beureum digayem. Teman saya nya ieu mah tuker pengalaman weh. Teman saya positif kan teu ngambek, jadi hilang Penciuman. Penciuman. Terus termasuk yang fatal Lidah. Lidah pun tidak merasa. Tidak merasa. Oi, bener serius oi. Uyah sasenok teu karasaeun. Anjir. Lain bohong ieu mah. Kabayangnya teu dahar. Eta mah disiksikan pedas non. Jahe. Pedas politik teuing euy hese. Jahe. Ieu mah da. Kela aing aing seuri itu kebayang men si pedes. Iya mah ieu mah lainnya. Jadi ku grogi lila dan neangan jahe beureum mah. Jahe dapur biasa sik sik ngapoe digayeman digayeman sapoe nepi ka terus we ngagayeman teh ka panas. Rong kesang tuluy tuluy. Teu saminggu balik deui. Bener ieu mah, ieu mah lain-lain heureuy serius. Balik deui kembali lagi si penciuman jeung rasana teh kembali 3 hari 4 hari itu udah mulai sama Aya- aya sama reaksi. Jahe teh. Nah, bener serius. Lain urang mah kabayang Mang Ajun lombok penyakit gitu. Hek ka warung meuli gorengan bala-bala hiji cengkat 30 siki kumaha sok. Tapi Ya tuh aing mah Da teu karasa ieu. Karugikeun nu karugikeun nu kaboga warung keur mah cengek mahal eta teh. Sigana pengalaman. Mana emang tuh teger penyakit wae ngopi kayak gitu bang ka warung. Ya, oke, berai lantun sambil ngobrol-ngobrol. Alangkah baiknya gimana kalau hiburan sedikit lah. Di sini ada Bang Oi dan juga Jo ya sebagainya pemetik pun gitar ya. Pemetik gitar. Oi akan menghibur, menemani rekan-rekan yang mendengarkan pagi hari, yang mendengarkan di siang hari ataupun di sore hari ataupun sekaligus malam hari sesuai dengan keadaan seperti ini ya. Semoga terbawa suasana yang lagi gabut, yang lagi sepi hati, yang lagi merana dan juga yang lagi tidak jelas ya di rumah gitu apa ya, mudah-mudahan bisa diterima kalian kebingahan ya dengan konten kita seperti ini walaupun sebegini adanya ya. Oi, sambil hiburan oi, tidak usah lagu yang ada, ngarang aja. Ngarang aja. Geus tong tong dicerikan. Suka ngagitara. Tapi Jo, saya minta yang sendu, oi juga yang sendu lah. Yang nggak usah kenceng-kenceng, tetangga bisa harudang karena geus sarare. Ya, kita menemani suasana sunyi dan juga angin yang begitu tentram ya di pagi hari dan juga suara jangkrik dan juga menemani Tahrim. Entong lah eta mah ya, sebentar lagi Tahrim yuk. Geus lain sebentar lagi. Ayo. Nyanyikan suasana ayeuna we nya. Boleh, boleh. Terdengar Suara ayam berkokok menandakan pagi kan menjelang. Terasa embun pagi menyusup ke dalam pori-pori yang ada. Embun basahi dedaunan yang ada di sekitar kita. Embun basahi dedaunan di sekitar kita. Pagi menjelang, pagi menjelang datang. Suara adan pun kan terdengar sebentar lagi, sebentar lagi. Kita di sini. Oke, baraya lantun di beranda berada. Bagi rekan-rekan yang berminat dan juga suka dengan konten kami, silakan di komen ya. Nanti kita akan bikin lagi konten yang tidak jelas seperti ini. Terima kasih. Menunggu pagi, menunggu pagi.